Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue adas, kue wajib. Nah, jengkling. Ya. Kue adas, kue wajib. Ngajawab salamna bedas bakal loba duit. Amin. Ibu tadi sarikeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beda sesudahmu kuit ngawalarna sarek pisan. Mudah-mudahan maju amin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rasul rabbina bil haqq. Alhamdulillahilladzi ja'alana muslimin. Allahumma tawaffana muslimin, la mughayyirin wa la mubaddilin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Faqala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'alna khairan mimma yazunnun wa la tu'akhidna bima yaqulun rabbana ighfir lana mimma la ya'lamun. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma asri ummata sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir ummati sayyidina Muhammad maghfiratan 'ammatan ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad rahmatan 'ammatan ya rabbal alamin. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammad farjan ajilan ya rabbal alamin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Al-ayat sallallahu alaihi. Puji sinareng puja urang sanggakeun ka Allah azza wa jalla. Salawat milau salam mudah-mudahan dicurah limpahkeun ka junjungan alam nyatana habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad. Oke ka keluargina, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna kudugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana masih diangkeun jantan umatna. Oke, mudah-mudahan urang sadayana masih kene syafaatul uzma timanten amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Anu dipikah hormat
Barang tenasa kula wagi sadayana masing selalu dina kaayaan sehat wal afiat. Dipauskeun yuswana, diberkahkeun milik sareng rizkina, disoleh-solehahkeun ulang kalihna, sakinah mawaddah warahmah rumah tanggina. Amin ya Allah ya Rabbal. Para aparatur pemerintah setempat min adnal wilayah ilal aqlal wilayah anu kusim kuring dipikah hormat oge ku Allah dimuliakeun. Ku RT aya teu? Anu mana? Masya Allah. Alhamdulillah ku RT. Anu tertutupnya Masya Allah. Ku RW aya teu? Alhamdulillah. Mana ku RW? Oh ya, Masya Allah. Ibu lurah ayah kita. Mana? Masya Allah. Ibu nama. Alhamdulillah. Hebat, keren. Sadayana ulama sareng umara berkumpul dalam satu haflah yang penuh berbarokah ini. Ya Allah ya Rabbal. Oke, terhilap. Para ibu-ibu sadayana anu parantos nampak hadir dia majlis anu pinuh kabarokahan kumaha dararama ibu. Alhamdulillah. Gara doa sih sebentar. Kakareken sim kuring naros janu ajis karek didieu nyebutkeun dararadu. Iya selamat gaduh. Berarti hebat ibu lurahnya, tepuk tangan buat ibu lurah. Mudah-mudahan ibu lurah saklawadi oge aparat pemerintahna masing para siswana. Amin. Biasa nyepeng amanahna. Amin. Oge sing nyaah ka rakyatna. Amin. Bagi PKH sararea. Amin. Bu, hoyong minta PKH. Bu, hoyong miskin gitu. Nah, aku yang gak PKH mah kamu miskin ibu. Hayang PKH, hayang teu. Oh hello, terus gitu abi mah. Hayang PKH teu. Wali miskin. Urang mah hayang seueuring. Di mana we jalanna? Itu harus pengen PKH. Para ibu sadayana anu kusim kuring kita hormat uga ka Allah dimuliakeun. Alhamdulillah sim kuring biasa bersilaturahmi sareng kampung naon ieu teh? Neglasari Kampo Desa Cipanas. Nyata dina raraga haul pendiri dan sesepuh Masjid Al-Ikhlas oke sekaligus ibu abi mah dihajakeun leumpang teh. Jadi ibu fokus gitu. Dan sekaligus peringatan Hari Besar Islam Isra Mi'raj kayak Allah baca itu. Bu dararamang sekali deui. Anu dijulu damang teu. Abdi dimimiti assalamualaikum dugi ka Madinah. Sim kuring ningali itu anu dijulu nikmati teu. Bu, kita dijulu ibu bangun terbutudu. Mudah-mudahan para ibu sadayana menuju kirang sehat barokahna ieu acara takzim wa takrim sasi Rajab masing disarehatkeun. Amin. Sim kuring ge para ibu sadayana ieu rada mindem-mindem nya Bu, katawi teu dina sonten. Alhamdulillah para ibu sadayana batuk manteu geus nya mana. Timuli umroh sim kuring teh ibu tos sasasi kubangetna sanesosi bunya ceuk kubangetna kesibukan langsung awal akbar
tua para ibu sadayana nya sing kuring sang caroge anu ituna tos haul akbar beres langsung salat barangkali para ibu sadayana ane dua jantan kamari beres jantan si badan teh acan biasa istirahat ayeuna nyambung sakola. Alhamdulillah sing kuring pamanasa ibu pengawas pangarsa ibu tini mudah-mudahan anjeunna masih sehat amin. Itu ibu sing kuring. Punten abdi ibu. Bu, ibu. Terus jam sabaraha jam salib di dieu? Ayeuna tos bade tabu 11. Urang etang. 8 10 berarti ibu calik tos 2 jam 1. Alhamdulillah. Cakep, cangkeum. Biasa waktu ketemu. Sing sireun teu. Dari cangkeng teu. Iya. Bu, hello. Hai gitu. Ya tak ai dulu ya ama Bu. Bu, insya Allah calikna ibu di ieu majlis anu cangkel, anu sing siremen, anu nyeri cangkeng para ibu sadayana insya Allah engke di akhirat para ibu sadayana bakal jadi jalmi anu pangbeungharna. Amin. Bu, ibu terang teu artis anu pangbeungharna. Kasih ini apa? Raffi Ahmad sok disebut Sultan. Terus ada ibu nu beunghar teh. Anu jadi incas-incas teh sageurian teh. Sarino. Beda-beda ibu Sarino. Syahrini Masya Allah Ibu Krisdayan Keramas oge Kasingapur. Keramas Kasingapur. Bu, angkat di akhirat Rabi'ah. Terus sehari oke bakal molohok para ibu sana ku ganjaran sodakohna cekokom. Ayam dan cekokom. Ini paling besar di mana di kokom sing sehat. Bios. Mama. Jadi artis sekarang adalah ibu kokom. Naon sababna Bu? Raffi Ahmad, Syahrini, Krisdayanti, para ibu saya mohon eta diumumkan ku Gusti Allah jami as-sadaqah ibu kokom Masya Allah cepat diapaskan eta ibu kokom naon kitu usahana teh di dunia teh. Eta ibu kokom eta gaduh berusaha naon pikiran itu si kuring. Ceuk si Raffi Ahmad, si oge nya. Bu, ternyata padahal ibu kokom punten, ibu damelan naon? Ibu rumah tangga, masih gara-gara calon Masya Allah, doakeun sing kenging jodoh deui. Aku lihat ibu lihat. Suka nih, kamu saya di majlisil ilmi calikna anjeun sajam di majlis ilmu sedangkeun ibu tadi tos sabaraha khairun eta teh lengkangkung sae min itti alfi rokobatin tinimbang ngamerdekakeun 1000 abid. Kuningan teu abid. Abid teh baheula kapungkur nuju zaman jahiliyah upami aya mah pembantu. Upami pembantu di urang mah digaji. Kadang dipasih fasilitas
ada istirahat, tanpa ada kata libur. Balik ke digaji. Bu, hidup nak dijajah, raos teu jadi abdi. Di mana-mana eta hoyong abdi hoyong merdeka sapertos urang, bebas kaditu kadieu, bade ka pasar, bebas. Bade ka madrasah, bantosan atuh cenah. Bebas. Bade ka pasar, bebas. Ka madrasah, bebas. Healing, bebas. Asa kunikmat urang, tah ibu abdi eta upami boyong bebas siga urang para ibu sarena kedah mayar kanu jadi sayidna. Atanapi aya nu ngamerdekakeun, anu ngamerdekakeun eta teh Bu masih ke atas kasih said taruh Bu upami ngamerdekakeun abdi komo abdi anu jauh-jauh jampung ageung eta teh Bu mun ayeuna mah 10 juta langkung. Perbudakan teh. Bu, 10 juta ageung henteu. Urang bisa teu nebus Bu, nebus jalmi sangkan urang rela teu ridho teu ikhlas teu atau 10 juta dianggo ngamerdekakeun abdi. Kalau ngamerdekakeun abdi aja. Urang ngecan kursinya pakuin sakit. Sana saja. Tah eujeuk upami ibu jaling sajam lata masuk kolaman bari teh nyepeng pulpen. Aya teu ibu di dieu nyepeng pulpen. Wala taktubu harfan bari teu nulis huruf. Hantanan upami nulis huruf. Bu, eta ganjaran si jalma sami jeung ngamerdekakeun 1000 abdi 10 juta kali 1000 sabaraha? 300. 10 juta kali 1000 sabaraha tuh Bu? Alieun gitu. Beunghar teu bunuh kitu beunghar henteu. Si Raffi Ahmad kira-kira para ibu senaker saeunteung ngamerdekakeun abdi kunci di sakitu. Bu Koko mah geus ngamerdekakeun abdi 10.000. Laras apa henteu? Betul apa betul? Jadi osok sakil para ibu saya nak betul nos. Nah, atuh ayeuna pinuh. Beda aya pipitian sugan. Ngan alhamdulillah daripada mudah-mudahan ya atuh ti Rajab ayeuna di dinten Ahad ayeuna Ahad baeun teh sing pinuh sabab. Sigana kurang hello Bu. Kumaha Ahad emang kudu aya lukisan. Kudu aya peralihan. Nah, pinuh siga kieu. Siap kurang siap. Bu aya kurang kumaha aduh. Wa nadruka jeung ningali anjeun ila wajhil alimi kana lain anu ngawurungan guru urang. Melong Bu pelong guru teh ini anu ngawurungan istri pamudat. Tuh kantanan istri mah binazril mahabbah bari melongan teh anu mahabbah takzim. Cintanya cinta takzim lain cinta bobo. Bu khairun eta langkung sae min alfi farsin tinimbang 1000 kuda tasoddak ta fi sabilillah am anjeun ngerampokkeun eta kuda di jalan Allah. Hello. Hai. Terang teu harji kuda sabaraha Bu? Bu. Harga kuda teh Bu nu sae nu sok diararang ku artis eta teh Bu kadang-kadang dugi kana ratusan juta. Tersantet teh. Tah urang mah anu calik sajam di majelis ilmi bari ninggal kana rarai guru henteu nunjukan. Henteu ngobrol. Teu ngorek HP. Ane saurang. Teu wae ari ngorek HP video mah ustadah mah
Tuh pantes engke di akhirat ibu-ibu ahli pengawasan yakin engke di akhirat bakal jadi golongan jaminan panggung hadun amin. Tong amin anu rajakan hunkul mah. Laksanakeun heula ngajina karek amin. Terus terus rajin sih istiqomah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Wassalamuka jeung sasalaman anjeun jeung sahabu sareng guru urang khairun eta teh langkung sae min ibadati alfi sanatin tinimbang ibadah 1000 tahun. Ajib teu Bu? Ajib teu Bu? Mata para ibu sekalian. Rek teu kabita kumaha ibu lamun mah ganjaran tolakul ilmi digorengkeun di dieu para ibu sadayana di hareupeun ibu-ibu dina panggung gigireun abdi. Pasti nu teu bisa lempang di akal esot-esotan ka pasti kan ku sabab teh didohirkeun ku Gusti Allah. Tak Bu. Ari kana tolakul ilmi mah papayun-payun mangga we ti payun mangga we. Loba mun diajak pangaosan alasanna nyeri sampean ada cara kana ti ketokan aku tak ditasi gajama edan kurang kompak ya dia sabi tapi mun diajak pangaosan paribasa nyeri sampean ate cara kana tiktokan aku tak kita singanu edan Ibu kadang nih ngomong ke Abi. Begitu pimpinan sagong Gusti. Terus baik itu saya. Cek. Maka kurang kada istiqomah tolabul ilmi ibadah para ibu sadayana anu diwajibkeun ti mimiti lahir nepi ka di kubur teh ti mimiti di ais nepi ka di ais ibadah cek tolabul ilmi mah Bu rek teu ageng ganjaran kumaha Bu obla ayah tua sampai meh ibu malengkahkeun sampean di kawangpan ko ibu tos dihampura. Terus aya teu syarat rukun ngaji. Aya teu Bu? Teu aya. Salat aya teu syarat rukun salat. Laras rukun sah teu salatna. Eueuh syarat salat hiji we Bu sah teu salatna. Tapi tolabul ilmi mah Bu memeh ngalengkah gesos dihampura. Maka hayu Bu mumpung sasi Ramadan urang tingkatkeun ibadah getolkeun tolabul ilmi. Komo kerajaban mah aya ali, aya bulu, aya buras, aya naon eta? Aya kayaknya tuh, neng, masih seven gitu. Leres tuh Bu? Siap Bu, siap? Naon? Tolabul ilmi. Ayo aku urang ngajong asalnya Bu, mumpung sasi urang seueun ngadong Allahumma barik
jadi seksi dapur. Kalau ada yang yo sampai ya musik begini. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana. Mugi Gusti ngaberkakeun sasi Rajab jeung Sya'ban. Mugi-mugi sareng sasi Ramadan. Mugi Gusti ngahasilkeun sadayana pamaksada. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tos jam 11 kelas teuing. Biasa nama kita rastuk cenah. Jam 11 beres deun. Ayeuna ngongkot. Bu, ayeuna teh lo. Bu, Rajab teh Bu sasi kalebet tina sasi Muharram. Sasi anu dimulyakeun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna iddatash syuhuri 'indallahi isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ardh. Sesungguhnya bulan yang telah ditetapkan oleh Allah itu ada 12 dan 4 di antara yang 12 itu adalah bulan yang dimuliakan. 1 adalah bulan Rajab. Mangga ada Zulqa'dah ge. 2 bulan Zul. 3 cing sama kecil ya. Kamu ya teh. Itu jul kota, dia Zulhijjah. Tuh sasi teh sok dimimiti lah tuh Muharram. Rek mulu awal teh. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sabit, menyebut kamu lain Syahrus Bang. Mengapalah? Ada di kelas hari ya, awang puasa, tapi kayak bung. Tapi kayak bung Muharram sareng Rajab. Bu, kenapa bulan Rajab tergolong kalebet karena sasi anu haram teh Bu mulia. Margi para ibu sadayana hiji dina sasi Roma. Maka teh rindu kana Ramadan. Masih mulai bagi ya udah taruh. Paham kan ya? Abi mah
Siti. Siti Haliza. Saya kan menyebut Siti Haliza. Siti Nah Bu, nurna Kangjeng Nabi Muhammad dina wengi Jumaah sasi Rajab ditiupkeun kana rahimna Siti. Adek, ayo Siti Haliza. Kamu Siti Barbiah. Masya Allah, Bu. Nur yang ada di tubuh Sayyid Abdullah pada malam Jumat di bulan Rajab dialihkeun kana rahimna Siti Aminah. Kita kadongeng heula-heula terang tebu harita waktos nurna Muhammad di Sayyid Abdullah. Eta Sayyid Abdullah diumumkan bahwa pijodohan Sayyid Abdullah teh namina Siti Aminah. Eta awewe urang muka kabeh ngaku Aminah. Bakal hoyong dipersunting ku Sayyid beda Aminah ge, Siti Aminah ge binti wah tinggalin kaciri ku kamu kayak binti Udin benernya Udin. Bu, tuh sasi roy 2 langsung kakena ibu kamunya mesti sampai malam mesti dari balapan kayak begitu. Bu, nuka 2 dina sasi Rajab tebu terjadi para ibu sadayana kejadian mukjizat yang sangat fenomenal. Lamun para ibu sayana logika mah moal kahar kitu. Nabi diisrakeun sareng dimi'rajkeun di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa ditaikeun bu ka Sidratul hanya dengan waktu sepertiga malam. Kalau Allah mau, kalau Allah yang nungersakeun kun fayakun. Dalam segar, dalam sentel, tong putus asa, tong putus asa. Urang mah mustahil beunang teh Allah turunan. Tong kitu. Kepengen putus asa. Abdi ge ibu alhamdulillah ieu tahadusan di nikmah. Baheula mah abdi teh santri masantren di Miftahul Huda Al Musri kenging 8 tahun. Kenging 8 tahun. Anugerah ti Gusti Allah. Bapak abdi lain ajengan, ibu abdi lain ajengan. Bapak abdi mah kurang teh tukang melian jago. Tukang melian karet. Tukang melian subuh. Lamun dina mah disebut apa? Tah. Bangga. Alhamdulillah benar. Ada yang telepon. Bu, tapi ku sabab naon Rama Simkuring sareng Ibu Simkuring ngabah-habah ka para alim ulama bu. Geuning aya sepuh baheula mah Bandung liok kan teu liok. Parang dina. Oh gaya aku dengar. Eta geuning aya Rama Simkuring mah ngadamelan batu-batu. Guru Simkuring para ibu saya pertama ngabangun masjid dikirim mantu Bapak Simkuring Batak dulu teh alhamdulillah. Tuh mata itu ari kana majelis ilmu teh ibu tuh bibit ieu mah budak ngaji para ibu sadayana teu pira mayar listrik kan 10.000 satahun can dibayar. Ari budak kana pinter. Tong dirapel teh da ajeuna teh da hanage ngapoe.
putra urang asalna terang kali pingkeng acan baheula tapi bias ali kapalanya dagang yang terang kita liren atau singkuy ali kapalanya abah abi teh nawadung diulah ya sangat penting sih. Jadi dari mana dari santri sampai mana gitu. Kalau kayaknya jadi mulai itu. Hanya satu pan, hanya gusti. Bu, hargaan guru ngarah putra urang jadi ahli Allah. Amin, gak salah. Amin. Bayar listrik kan? Kita damai kayak mau bilang satu om. Kali lagi kenalin tuker. Terus bu? Pada naon Kangjeng Nabi di Isra sareng dimirajkeun teh bu? Kangjeng Nabi para ibu sadayana sebelum di Isra jeung dimirajkeun teh bu geuning urang kitu sarapal da ieu teh nya. Urang mah bu bioskop kapal oge mencas ka imana bu? HP ge lamun teu dicas kurung moal. Da geuning urang mah tarati HP teh lucu. Masyaallah. Keur nganggo ge kesirina bari ningali ayam ke bangsa harus diuman eta bu ibu naon anggota badan Kangjeng Nabi anu dicuci teh bu naon bu manahna Kangjeng kolbuna Kangjeng Nabi nah ibu make jeung manahna Kangjeng Nabi padahal main aya ieu teh terus teh kapakulan moal kakotoran moal nah Kangjeng Nabi teh bade di Isra sareng dimirajkeun teh henteu sampeanana da sampean mah identik kana teh kana foto leres teh nah henteu pananganna para ibu sadayana sok cumak capak kana foto leres teh ibu sok teh cumak capak kana foto nah henteu lalai para ibu sadayana nah henteu badana tapi mana bu hello sabab manah teh bu lamun dina panglima mah bu mun dina pasukan tentara teh eta teh panglima jeung para ibu sadayana dina manah teh aya daging kilpel anu warna hideung ulqotun saudau aya daging kimpel berwarna hideung naon eta teh bu eta teh nu warna hideung teh bu tempat cicingna si bebengok setan ini bebengok geus kana teu aya pang bebengokna iwak ti mata Kangjeng Nabi mah bu asjaun nasi halan wa qaulan Kangjeng Nabi mah bu pang jago-jagona pang hebat-hebatna jalma dina tingkahna seng dina cariosana naon margina margi manehna parantos bersih kokotorna parantos mata bu Kangjeng Nabi mah bu jauh dina rau'anatil basyariyah tapi tina karamean bangsa jelma teu jiga urang maresep kene sok ping kamu istri mana ceu leres teh istri mah kabeutina teh lapar mah sami simpulin oke mun teu boga duit gitu boga duit mah teh sok mulu jeung raja bu
ulihna upami daging eta awan seluruh tubuh oge bakal awan. Naon eta teh? Bahwa al-qalbu nyaeta hati. Bu. Kumaha atuh urang oge hoyong dilaan hajeunnya? Hoyong teh dilaan anu hideuk eta teh? Aya keneh teu ayeuna dina mana urang eta? Ada ulama teh dibelek atawa bade ku dilek. Dibelekna langsung la ilaha illallah wa inna ilaihi raji'un. Kumaha carana Nabi sebelum Isra sareng Mi'raj ku dicuci manehna 3 kali. Tah urang oge para ibu saudara tiasa meresihan maneh urang. Naon carana nyaeta? Ku nyeueurkeun wudu. Nyeueurkeun naon Bu? Di mana-mana rek salat wudu. Bade ngaos Quran wudu. Bade tuang saena wudu. Bade ngajak caroge wudu. Osokan. Langsung digaskeun. Syariatna urang wudu, hakikatna urang teh meresihan hate. Bu, laut sedalam apapun bisa tapi hati manusia tidak ada yang tahu. Tiupna seragam, kau mau balik menang nganyuk. Hati seragam apa? Bayar satu cek. Murah hati cium. Orang Cipanas mah sohor, orang Cipanas mah balaleumhan. Amin. Kita semua diundang orang Cipanas. Jadi anu ngatak maresihan kana mana urang teh naon Bu? Sing sering wudu. Bade bobo? Masuk tara. Beunang teh. Tentu wudu jadi teh deui. Kalau dina kita hidayah mampu, memang wudu teh para ibu saya wudu. Maca surah Bismillahirrahmanirrahim 20 kali osok tara. Al-Ikhlas 11 kali osok tara. Jawab nanti sawah. Sok paksakeun atuh Bismillahirrahmanirrahim 20 kali Bu. Lamun urang pupus pas urang bobok wudu heula maca bismillah 11 kali 20 kali Bu, insyaallah urang bakal husnul khotimah. Bumi urang bakal aman tina rampung. Amin. Amin. Geus laksana teu bisa. Amin. Laut yang dalam apa bisa diselam, tapi hati Nabi ini bersihan mana tenamu supaya bersih tina reukeut bangsa penyakit. Bu, Bu, diantawis penyakit hati ternyata hasut. Naon cek? Hasut. Kurang tarik? Hasut. Kembali ngomong. Naon cenah ari definisi hasut teh Bu? Definisi hasut dina kitab Sulum Taufik utang daul-daulan hanape kitabna. Nu gede mah capek bukaan mah teh. Karohiyatun ni'mati lil muslimi ari ngaran hasut teh Bu nikah nyewa kana nikmat bogana jalma muslim. Nyewa ceuceut teresep karena nikmat anu aya di batin. Eta namina naon cek? Coba Bu rasakeun ulang pernah teu gini. Teh kantos teh nyebat kieu, iraha nya urang siga batur. Dusuri sigalana pernah. Iraha batur siga urang. Kantos sakitu aja. Kantos ya. Istighfar. Kosok tara istighfar. Berapa kali? 3 kali. Mun salat, bari ngalamu kena astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mata urang mah nambah we dosa teh dina hate teh
BLT. Euy, da mah teu apal alhamdulillah, Bu. Kan pernah menang kami. Senang. Makanya tepuk tangan buat Ibu Nurhayati. Di antara nak mam cicis tina bau emang teh teh mata hideungan kana teh. Belum menasan. Ini mah kamu orang mesok. Yang belum cemas, belum nama gelang, belum di Lazada. Kembali kepada Allah. Ayo. Anu pokok geus yang kabeh kembali kepada Allah, istighfar. Wastaghfiru min dzunubikum. Kudu ngalawakeun istighfar ka Gusti Allah dina dosa-dosa anu parantos dilakukeun ku Gusti ka Gusti Allah. Ereka ujung nyerang. Nya wajtanibu anil ma'asi jeung anjeun kudu ngajauhan tina pirang-pirang maksiat di syahril muharram dina bulan nu dimuliakeun wa huwa rajabun nyaeta bulan Rajab. Seukeun istighfar wa fikirli wah hebat ulang di sabaraha kali cuma tos naon pada subuh sareng ada subhanallahil subhanallahil hayyil sabaraha kali 100 hebat mudah-mudahan dipakai nangka ya Allah ya Rabbah. Hasud debu masya Allah itu teh penyakit anu karasa. Penyakit kalau ibu saya di mana-mana ningali batur teh aya kamajuan Bu kalakaan. Sanes ngiring di tatangga para ibu sadayana atawa aya nu menang PKH udah nyaket sama bibi napa UR. Alhamdulillah ngiring-ngiring ibu pengen PKH mudah-mudahan udah mah di mana we di mana cep astagfirullah bahayana anu hasud para ibu sadayana eta nikmat anu aya di batur teh hayang pindah ka urang nikmat jalma anu asalna nikmat teh para ibu sadayana jadi lamun dagangan jadi angkut. Na'udzubillahi min itu teh jadi rupa-rupa kategori misalnya ulang meuni hayang siga batur mah dagang teh menikah maju ulang rek dagang ngarabeung niatan hayang dagang sodaqoh hayang tiasa ziarah ka tanah suci mau asal bu saingan sehat teu silih mana yang nama ibu ceuleuh baheulamannya mereka warung teh hari tatangga yang warung da palawa buat teh warung deuk aya nama tidak bak-bak bae keun wae kitu teh namanya dan sadayana we hayang galuris
rezeki asal kenging awon mah. Non jadi hasil mah sok dinas satu frekuensi. Nu dagang ngarikeun aya nu dagang deui. Patani aya ngarikeun patani, pagawe aya ngarikeun pagawe, pejabat hoyong ngarikeun pejabat. Sok dina pilkada leres teu urang. Dina pemilihan eta teh da ngadoakeun teh sia-sia tereh maot. Anu diganti ku urang. Ta eta teh atena. Mungkin tidak ada di ajengan. Mungkin sok aya ajengan anu silih goreng. Tong haji kadinya. Ulah haji kadinya loba ujunan. Aya tuh gitu. Tong haji kadinya. Tong haji kadinya. Oke, baik siasa gimana? Alhamdulillah ini, masya Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan kurang saya masih diberi nasihat. Urang abu batu kenging kabungahan, urang iring. Atulah masya Allah nikmat yang mana para ibu sadayana babi ai ala irobbikuma tukadziban. Urang mah nikmat ngiceup can bisa nyukurang leres deh. Nikmat budak saloleh balalagebu can bisa nyukur. Nikmat urang sehat biasa angkat kalajaban. Para ibu sadayana mubalibon ngagerti rancang rokok. Coba itu langsung makan. Atau sudah rancang? Aku telah ngecek. Kami mah tuh selalu ngecek. Dan bilang sehat itu asing sehat ya. Atau mang sosis pun mau ningali wae ka abi. Sini kesek. Malam mami sering datang. Cek. Abdi teh wastatenya ibu cucu Rosmiati. Kalau kayak gitu please saya artis. Gini cucu mereka jadul gitu namanya teh. Ih, ece. Dan ibu abdi dia cenah olok nalu cucu. Oke banget cucu. Tapi namanya tadi naik bungsu itu jadi. Ngan para ibu sadayana nami panggung nama ece abdi teh Ambu Cantik. Hello. Ibu kadung TikTok teh. Saudara geus kolot. Anu kadung TikTok follow wae TikTokna Ambu Cantik. Siap dah siap. Nah, Ustazah pakai buka TikTok. Jangan mau gitu loh. Kemarin kamu kalau udah kita si Eriku si Medan tadi gimana? Ibu hayang happy nak di tag. Ambu Cantik. YouTube-nya. Ambu Cantik. IG-nya. Ambu Cantik. Ini. Nah, teh kawin teh piran sagoong, pelan sagoong. Sagoong ini sudah. Nah, desa nanya, papan, pasti ya. Tapi asalnya bulan jadi PKK sama dia diuji kan bisa kawat. Mau udah bilang. Nanti ngaji, akhirnya kali udah kenal, mau LPD. Bisa ada, ini kerja karena kehayang. Saya pernah disebut santri. Kita tuh ke sini. Masih itu ya, kade hati, sedang jauh di nas.
Sok aku udah mata lagi tengah terus betul ayah kamu jauh sama jam telubak limu kelompok betul mah bro di juru bro di layang di tengah sawah orangnya bro di juru bro di mangkok beres satu layang di tengah imam mainan budak kalau ngomong dari imam tandanya mainan budak bayatan berarti kurang nggak duit terus disukuran hiji ku Allah jalma anu hasud hiji bakal dipasihan siksa sareang aya 5 ngan lila teuing lamun panasaran ibu hayang nyaho di mana engke ondan naon para ibu sadaya naudzubillah min dzalik jalma hasud